da MM kuring biasa dipanggil Anjasmara. Nah, rika dia jadi torolong mah tuh teh. Jadi panggilan sapopoe mah jejen sok aya nu nanyakeun ka kula di Bogor, jen kumaha hukumna? Lamun walimatun nikah walimatul arus dirame-ramekeun siga kieu dimeriahkeun, nyewa tenda, nyewa panggung, nyewa puade, korsina ge gagah hebat, kumaha hukumna? Nu jelas mah ria hayang kadeuleu ku batur. Cekuring nya heueuh ria kadeuleuh ku batur pan siage make baju kadeuleuh ku batur. Ari nu kieu mah ulah sok nanyakeun perkara hukum. Kenapa? Sebab hukum itu bukan hanya hukum syara saja, ada hukum adat yang dijadikan landasan hukum. Betul? Betul. Al-adat muhakkamatun, adat itu jadi landasan hukum. Lamun adat biasa na di dieu kieu hajatan teh make tenda, make background dihias sagala rupa, silakan laksanakeun. Bahkan tarkul adat adawah, ninggalkeun adat kebiasaan teh sok diomongeun. Betul? Ada daerah kulama, daerah tasawuf, lamun ngawinkeun teh geus ngawinkeun akad nikah teh kudu dirias, teh kudu dirame-rame, teh kudu dimeriahkeun. Daerah tasawuf ceuk kula yeuh dengekeun. Nu walimatun nikah walimatul arus walimatul khitan teh diramekeun, teu dimeriahkeun, teu nyewa tenda, nyewa panggung, nyewa sound system. Nu kitu mah lain tasawuf tapi tasanggup mayar. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi ahallan nikah fa innahu min sunnati Rasulillah wa harrama shifah fa innahu yuhibbus syaitana wasyahawa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la makasuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Hadrotul mukarram wal muhtaram sahibul bait wal walimah, kersana Bapak Rais SH sinarang Ibu Ijah SH. SH teh sahibul hajat, Ibu. Berikut keluarga besar anu kacida kusim kuring dipika hormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Para tokoh masyarakat, alimul ulama, para zu'ama, para kiai, para ajengan, para ustad, para kori, bilhusus guru-guru urang sadayana, anu tadi parantos masihan tausiah, anu kacida dipika hormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Amin. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, min alal wilayah ila adnal wilayah, min ibtidai RT ilal RW, bitajawuji musbika kecamatan, daulah pendidikan wa aparat keamanan, min al bawahan ilal atasan, bil khusus Bapak Kepala Desa nu kacida gede jasana, Bapak RT, Bapak RW nu cara pegawe tapi gajihna teu pati gede. Begitu kakan tun, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati yang setia kawan, setia hati, sekeyakinan, seobsesi, seikatan, setali, seajaran, senabi, sealiran, seinti yang beriman dan berbakti kepada Tuhan Allah yang Maha Suci, yang saya muliakan dan yang saya cintai. Amin. Alhamdulillah, muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalayan takdir teu bisa dipungkir, kodar teu bisa disinglar, manusia teh tangan pangawasa wungkul Allah anu wisesa. Junukan waktu nurahayu ninggang kana mangsa nulugina malati linggarna ti campak ka mangkakna dada di papag sinar sang surya. Kalayan menit nu paciwi-ciwi jaman nu pantai antai poe nu patele-tele disusul ku minggu anu patunggu-tunggu di papag ku bulan nu pinuku pangharepan sumping taun anu pauntun-untun anu tadirikat indit nu tihla cepat mangkat nu can datang masih suung nu hadir manu ayeuna. Kurang sadayana hadir dina danget peuting ayeuna dalam rangka
tasakur walimatun nikah walimatul arusna saudari Rina dan Heru putri pertama Bapak Rais dan Ibu Khairani dan Ibu Khadijah. Oh Bapak Rais Khairani tadi Khairani sinarang hitanan Reza Saputra putri ketiga Bapak Rais Khairani. Urang doakeun mudah-mudahan ieu kedua mempelai anu parantos diakad nikahkeun sing dijadikeun keluarga anu sakinah mawaddah warohmah. Amin. Bahkan sok didoakeun ku kolot baheula doana sok teu kaharti ku budak kiwari mah. Urang doakeun ieu panganten teh sing pahit manis pahang tulang. Ngarti apa henteu dia? Doakeun ieu dua mempelai teh sing nepi ka paket rok iteuk. Bahkan doakeun sing nepi ka lambat lambut. Ari lambat teh hartina lila, ari lambut hartina beuteung, jadi urang doakeun ieu panganten sing lila na luhur. Bahkan dinoakeun ka dituna sing kacai jadi saleuwi kadarat jadi salobak saigal sarengkak saparipola sabobot sapehanian pacang keureut sukma nati lin ibarat gula jeung amisna uyah jeung asina obat jeung pahitna tai jeung bauna. Jek jek jek. Seuring sejalan. Jek. Atuh urang doakeun deui ku wasilahna ieu acara pengorbanan Bapak Rais Ibu Ijah sakaluarga sing diganti ku Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin. Sabab yakin ieu acara perlu pengorbanan luar biasa betul. Tenda nu sakieu hebatna, panggung sakieu gagahna. Meja nu sakieu hadena. Meja we wungkul. Cai-caina laleungitan. Ieu luar biasa ibu pengorbanana. Jaba becek, jaba luar biasa, kakarak ikula ngaji sigare ka sawah aing. Maka sapatu bot. Untung teu dicadiakeun pacul oge. I luar biasa pengorbanana ibu bapa sing diganti ku Allah, bahkan punten sok aya nu nanyakeun ka kula daerah Bogor. Jen, karang ngaran kuring asli mah Jejen ceuk. Jenal Muhtadin panggilan mah Jejen. Di Bogor biasa dipanggil Uje Ustaz Jejen. Tasikmalaya jadi penyiar radio Rasi Muda MM kuring biasa dipanggil Anjasmara. Nah rika dia jadi torolong matuh. Jadi panggilan sapopoe mah Jejen sok aya nu nanyakeun ka kula di Bogor jen kumaha hukumna lamun walimatun nikah walimatul arus dirame-ramekeun siga kieu dimeriahkeun nyewa tenda nyewa panggung nyewa puade korsina ge gagah hebat kumaha hukumna nu jelas mah ria hayang kadeuleu ku batur. Cek kuring nyaho ria kadeuleu ku batur pan sia ge make baju kadeuleu ku batur. Ari nu kieu mah ulah sok nanyakeun perkara hukum. Kenapa? Sebab hukum itu bukan hanya hukum syara saja. Ada hukum adat yang dijadikan landasan hukum. Betul? Betul. Al-adat muhakkamatun, adat itu jadi landasan hukum. Lamun adat biasa na di dieu kieu hajatan teh make tenda, make background dihias sagala rupa, silakan laksanakeun. Bahkan tarkul adat adawah, ninggalkeun adat kebiasaan teh sok piomongeun. Betul? Ada daerah kulama daerah tasawuf lamun ngawinkeun teh geus ngawinkeun akad nikah teu kudu dirias teu kudu dirame-rame teu kudu dimeriahkeun daerah tasawuf ceuk kula yeuh dengekeun nu walimatun nikah walimatul arus walimatul khitan teu diramekeun teu dimeriahkeun teu nyewa tenda nyewa panggung nyewa sound system nu kitu mah lain tasawuf tapi tasanggup mayar. Betul. Majarkeun tasawuf dina sound system dina tenda model kieu. Tah di dieu naha teh. Nu jelas isuhi bulbet ngayakeun acara model kieu tanda nyaah kanu jadi putrana. Mun ayeuna bari belok badu jeung leueur, bari jeung jirimis sing dicatet ku Allah jadi amal ibadah. Amin. Amin. Capek na. Jadi ibadah lempangna jadi ibadah lesangna jadi ibadah jeblong kotorna jadi ibadah diukna jadi ibadah nundutan jadi ibadah ceksa nundutan ibadah dungna pisan molor ari kitu mah ibadah pisan. Atuh harapan cita-cita urang sadayana wasilah hadir ka ieu tempat sing diijabah dikobul ku Allah.
Tukang pasir nyen sumur make gatrik ngagalina yen hadir sing panjang umur gede milik rejekina. Amin ya Allah ya Robbal. Ieu waktu parantos jam setengah dua, kurang dua jam. Ieu ngaji karak setengah dua belas karak naik panggung ieu kula. Nepi ka jam sabaraha ieu ngaji ieu? Subuh. Penyiksa. Ieu judulna Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Artinya ya Tuhan anugerahkanlah kepada kami istri-istri kami, oh berarti kudu loba istri-istri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Minggu malam Senin 13 November 2022 Masehi 18 Rabiul Akhir 1444 Hijriah, tempat Kampung Kubang, Desa Surakarta, Kecamatan Pagelaran. Padahal teu dituliskeun geus nyaho ieu teh Kampung Kubang. Tapi ieu berkahna panitia alhamdulillah. Jadi judulna mah geus we tasakur walimatun nikah wal khitan. Ngahaja ku kula di judulan supaya kula sebagai mubalig lurus-leres nerangkeuna. Ibu bapak sebagai mustami pugu pageuh ngadengekeuna. Sabab lamun ngaji teu make judul biasana mubalik sok linglung mustami dijamin langleng cebalik na langlang linglung asup kana ulekan barhobeh usum bubar poho kabeh. Ari make judul masugan bae meulit merilit kana peujit ngancik dina ati sanu bari nyubarambah dina bayah mentak keunah kana manah ngaleket kana lamay ngaleket kana kelek cocok kana jajan tung kapati kasil kalabuah katarung pucuk. Kumpulkeun urang sadaya peuting ayeuna hadir di ieu tempat anu kacida jeblogna. Tapi yakin insya Allah di tempat berkah. Sabab ciri diijabah dan doa di antawisna turuna hujan. Itu bentuk syukur ke Allah. Tapi eta babasaan syukur secara simbolis ibu bapak. Naon margina sabab nikmat dibikin ku Allah lain ngan saukur ieu putrana bapak rais menang jodoh lain ngan saukur anakna nu lalaki geus dihitan loba teu kaitung nikmat dibikin ku Allah ka urang betul. Sampai Allah nantang dalam Al-Qur'an apa kata Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha lamun dia arek ngitung kana nikmat nu dibikin ku kami maka yakin moal kaitung can ge kaitung umur urang bakal beak manten seep manten ku bakat loba-loba na nikmat nu dibikin ku Allah ka urang ngan ibu bapak urang masuk tibalik ari anu diparentahkeun ku Allah teu dilaksanakeun ari anu teu diparentahkeun dilaksanakeun he kira-kira bu ba jawab ku urang kubang nu diparentahkeun ku Allah teh syukurna apa ngitungna? Syukur. Jawab atuh karakah marolohok weh. Syukur. Syukur. Ieu kira-kira urang Kampung Kubang kira-kira pinter keneh ngitung apa syukur? Pinter ngitung apa syukur? Eta ibu dia lamun narima duit disalaki sok diitung apa tara? Loba mana ngitungna dia jeung ngucapkeun alhamdulillahna. Loba keneh. Kulantaran urang mah loba keneh ngitung daripada syukur akhirnya tidak pernah merasa cukup akan nikmat yang diberikan oleh Allah. Asa kurang jeung kurang we. Dibere duit ku salaki dia mah diitung. Kurang saeutik bimoli bibir monyong 5 sen. Aing duit sakieu mah kana naon? Padahal eta ge can kasyukuran betul, Pak. Akhirnya karena kita ini terlalu banyak menghitung daripada syukur tidak pernah merasa cukup akan nikmat yang diberikan oleh Allah asa kurang yang kurang we tungtungna nilai ibadahna teh teu maksimal sabab nu kabayang kumaha carana supaya cukup padahal jalma hirup di alam dunya mah ibu moal ngarasaan cukup akhirna ibadahna teu maksimal keur salat nu kapikir teh dunya. Keun salat nu kapikir teh du. Tetenang Allahu Akbar. Naon atuh? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, beas tinggal 2 liter deui. Hatena teh ka ditu ka dieu. Allahu Akbar subhanarabbiyal azim. Ya bihamdih mangkaning duit tinggal 50.000 deui. Sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamdu salaki kana gaji handilah keneh bae. Allahu Akbar subhanarabbiyal ala bihamdi kira-kira kudu ka mana aing teh ngan duit teh robek ti liwar hamdi wajbun ni are ka tatangga ah kasih imas rek nginjeum. Allahu Akbar subhanarabbiyal ala bihamdi kira-kira mere nginjeum moal nya euy atahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah tapi dah sigana 50.000 we mah mere euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geuning aing teh beres salat gitu.
inget-inget sholat beres salam ibu bapak. Akhirnya nilai ibadah nate maksimal ngerasa kurang jeng kurang we. So dibere cai herang pan teu syukur mah hayang kopi. Mah eta kudu milu protes. Jadi hadirin rahimakumullah, ibadah teh teu maksimal. Contoh bapak mun urang keur puasa bulan Ramadan. Heh, bapak anu aya dina pikiran urang mun keur puasa, kira-kira otak urang ilieur, bingung mikiran ibadah puasa bener henteuna, ditarima ku Allah henteuna, apa lieur mikiran buka jeung saurna? Lieur mikiran buka jeung saur. Aing naon jeung dahar ti jeung naon deui ieu? Ayo nu aya dina pikiran urang ketika puasa, lieur bingung mikiran ibadah puasa bener henteuna apa lieur mikiran lebaranna? Bingung mikiran lebaran. Dua minggu deui geus darder jeung salaki. Tong aja dog wae atuh sate Udin usah ka ditu usah. Dengekeun kedeung deui teh lebaran. Baju budak can kabeli, yang nyatuna can ayah engke, yang meuli kupat can ayah tong cicing wae ti ayeuna meuli baju teh eta dua minggu deui geus darder. Tungtung nama loba nu keur puasa. Berakit-rakit ke hulu maici. Berenang-renang-renang ka tepian ari sahur jam 3. Geus buka jam 8. Aya nu kitu di dieu aya? Aya wae nya. Berakit-rakit ka hulu berenang-renang ka tepian ari puasa teu milu lebaran hayang miluan. Dengekeun bupa nikmat yang diberikan oleh Allah ka urang teh teu saeutik loba. Lain ngan saukur ayeuna nikah anakna doang dihitan putrana ieu loba para is. Ngan lamun diglobalkeun ka bagi dua, hiji aya nikmat zahir, dua aya nikmat batin. Nikmat zahir, nikmat nupang badag-badagna nyaeta nikmat as-sihah wal afiah. Kenapa saya katakan nikmat sehat wal afiat, nikmat zahir nupang badag-badagna? Sabab urang bisa kitu kieu teh ku sabab sehat. Bisa ka dieu ku sabab bantuan-bantuan. Kaluarkeun sorana tong ditahan, mesti jadi huntu ditahan mah. Bisa ibadah ku sabab sehat. Bisa ka pasar ku sabab sehat. Bisa ka sawah ku sabab sehat. Jadi sehat teh modal utama. Najan loba duit awak gering ngeunah apa henteu? Tapi teu boga duit awak sehat ngeunah apa henteu? Nah, jadi mending keneh mana tuh? Eh, mending keneh loba duit tapi gering apa teu boga duit tapi sehat? Ah, eta mah teu ditanya, odah. Eta lamun dina pilpres mah golput calon dua, dia mah nyoblos nomor 3. Eueuh, pertanyaan nomor 3 mah nya sehat nya loba duit. Ari hoyong mah loba duit bari se. Ngan lamun teu kitu nu penting badan urang awak urang se. Jang naon ibu bapak urang loba duit nepi ka hartana loba ngalayah. Bro di juru bro di panto ngelayah di tengah imah lobak libuk teka lobok pamajikan di noktur montok loba beas awak waras ditama esi kolar heras esi sarung hurung esi sinyang hudang rumah bertingkat duit berlipat-lipat empang peranjang singjar pati pinuhan kolok sepat mobil herang mengkilat uang tiap bang sawah tiap wilayah tanah tiap daerah duit jadi karungan bahkan kulobak di karungan duit nah ngan sukuna setruk tuh bisa lempang. Bisa hadir ka dieu moal? Bisa datang ka dieu moal? Moal. Tapi jenteng ibu bapak urang hirup miskin kokoronya so melarat rosak likuah ragap kaya iluk-iluk kalitur herang-herang kari bincurang kesang lemes kesang badak kesang ka kolor-kolor na imah bilik katupuri hanap talapu ombak-ombakan dahar isuk kente sore miskin sangsara nganjak-jak sehat waringkas bisa hadir ka dieu bisa datang ka dieu beda kadeuleuh beungeut nama teh beureugeun duit ya teh. Ari sehat mah bisa ka dieu betul. Bari jeblok leueun lumpur doang ari sehat mah bisa hadir ka dieu betul. Jadi ieu nikmat sehat teh nikmat nu luar biasa patut kurang disyukuran para is ibu bapa sadayana ngan tetep ibu bapa. Ieu nikmat zahir teh yeuh sama nikmatus shogir disebutkeun nikmat nu leutik. Naon margina nikmat zahir disebutkeun nikmat nu leutik sabab fa innahu yu'ta ila jamiil khalaiq dibikeun ka kabeh makhluk nu aya di alam dunya.
Lain ngan saukur sehat doang dahareun inumeun dibikeun ku Allah ka kabeh makhluk nu aya di alam dunya wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Timimiti tek-tek bengi kolan taga orang-orang gumalayap cika-cika gumalicup nu tumrap di alam langit jeung bumi dibere rejeki dahareun ku Allah. Betul. Teu pandang bulu ibu bapak mentakan disebutkeun nikmat leutik teh dibikeun ku Allah ka kabeh manusa teu pandang bulu rek salat tara salat rek ngaji tara ngaji rek ibadah tara ibadah rek puasa tara puasa rek noat rek edan dibere nikmat dahareun ku Allah. Betul. Atuh Kang salat osok dahar ikeun nyaritakeun dahar nu tara salat oge jalma toat osok jalma edan oge tukang ibadah osok tukang maksiat oge kabeh dibere dahareun ku Allah. Betul. Teu pandang bulu. Betul bu. Buktina urang dia dia osok dalahar osok naon sok didahar kurang naon lain nasi nasi mah urang Jakarta urang mah naon kejo jelema urang mah apan kula nanya nage urang naon sangu beureun ieu teh remeh doang aya remeh ditariung beuki peuting beuki error ngaji ti teh urang mah jelema ngan biasa nu dihakan ku urang mah naon. Ingat ibu bapak eta sangu kejo nu didahar deui urang teh hakikatna ti Gusti Allah nyiptakeun alam dunya jeung taneuhna jeung caina digarap ku patani dipacul dibinihan dipelakan jadilah pare geus jadi pare digiling jadikeun beas geus jadi beas disikan disepankeun dik jadi kejo didahar ku urang jadi kejo sangu anu didahar ku urang teh ibu bapak tadina tina naon tina naon tina piring kurang mah tina piring lain tina paru pancekula ge tadi sangu teh beureun pare teh digiling jadi beas geus jadi beas diisikan disepankeun jadi kejo nangis jadi kejo didahar tina pare nah susutnya atul lasak yang sarakeun karep atuh hirup teh jadi kejo anu didahar kurang mah tina naon piring lamun garing dicomot ku leungeun aya cayan pake sendok kuapkeun kana sungut jadi sangu anu dari kurang mah tadina tina piring osok ibu bapak daharna piring dia osok ulah-ulah teu meunang teu meunang daharna piring heueuh daharna mana porsi nah sama maknya dia daharna piring nyoncol leuhur piring ari kenyo dina sama beuki penting beuki error urang dieu. Ibu bapak khususna panganten aya panganten aya mana di kamar di jero apan ieu kula teh jauh-jauh ti Bogor korban waktu jiwa raga tanaga teh jang matahan saha panganten ari ieu mah panganten kelas berat ieu mah teh kudu dipapatahan teh pangantenna eueuh kuring ngesang di panganten ge ngesang beureun di ditu ieu dengekeun panganten ibu bapak khususna tongkeun urusan rejeki nu dibikeun ku Gusti Allah kabeh direjekian ku Allah rek kawin teu kawin rek salat teu salat dibere ku Allah rejeki mah betul Pak tapakuran bu Pak orok we orok nu aya dina jero beuteung indung eta teu ireun-ireun direjekian ku Allah betul. Coba bayangkeun jaba heurina jero beuteung jaba poek gelap gulita jandela ngan dua-duana luhur jeung handap cukup eta teu waleh rejekian ku Allah sampai lahir ke alam dunya. Ketika lahir ke alam dunya, apakah diantepkeun ku Allah? Henteu lahir jeung rejeki. Berkah budak mah bu, can boga dosa. Eta disim kuring mah di ditu bu, di kula di Bogor lamun lahir budak aya budak anyar teh waduh tatangga baraya dulur dararatang. Marawa bingkisan aya nu mawa hadiah aya nu nyecep make duit aya nu mawa kado na sabuna dahareuna bahkan aya nu mawa rangginang oge aya rangginang mah lain jang orok jang saha berkah da budak mah can boga dosa eucil lain huntu diceritakeun berkah naon urusanna da jeung huntu budak mah berkah sabab can boga huntu naon urusanna jeung berkah budak macan boga dosa
ibu bapak sadayana, ya Allah ya Robana, eta budak lahir ke alam dunia jeung rejeki indungna indungna nu tadina ieu buah dadana teu aya cayan ngadadak aya cayan betul emak ayeuna boga budak henteu mah eta mah ijah boga budak henteu emak kokom henteu aya cayan eueuh. Oh, tapi naha ketika aya budak lahir budak aya cayan ku Allah disadiakeun jang rejeki tong keung tong sieun bupak Allah apaleun ieu budak mah salilana ngenyot susu indungna sabab karunya bapa anak lila dating eta budak teh ibu bapa dijadikeun huntu dibere huntu ngarah bisa barang gayem ngarah bisa barang dahar betul. Sok ayeuna ibu boga budak beh ibu boga budak geus umur 3 taun can aya wae huntuan kira-kira sedih apa henteu? Apan sedih ka ditu ka di ubaran. Ninggang we budak teh jadi huntu bunga henteu? Atau henteu? Atoh. Atoh namanya budak jadi huntu atoh. Boga budak 5 jadi huntu kabeh. Atuh bunga mah budak teh jadi kiai, jadi ajengan, jadi pejabat. Ye mah euceuh bunga budak teh jadi huntu. Ibu bapak rejeki mah dibikeun ku Gusti. Punten punten. Ieu kula rek nanya nu pangkolotna daerah Kubang sabaraha taun umurna? Sabaraha taun? 80. Aya 80 aya? Berarti 80 taun ke belakang teu pernah pretina rejeki Allah. Ibu bapak nu hadir di dieu aya nu 20, aya nu 40, aya nu 30, aya 50. Berarti selama itu ke belakang teu pernah pretina rejeki Allah. Kuring bu ngora keneh bu karak 42 tahun eta selama 42 tahun ke belakang teu pernah pre tina rezeki Allah buktina hirup pre tina rezeki Allah pae betul. Tapi naha atuh 42 tahun 50 tahun 60 tahun ke belakang kita tidak pernah libur dari rezeki Allah nah masih keneh loba jalma nu bingung kurusan rezeki poe isuk nepi ka popohokeun eta nikmat nu dibikeun ku Allah 60 70 tahun salapa ieu ka tukang teh gara-gara mikiran isuk nu can aya pannya jalma miskin mah dina otakna kitu bu pa unggal poe nu aya dina pertanyaan otakna teh kitu nu miskin mah kira-kira besok saya makan apa enggak makan apa enggak beda jeung jalma beunghar lamun jalma beunghar mah bu pa dina otakna teh nu dipertanyakeun teh kira-kira besok kita makan sama apa ya naik deui jadi pengusaha lain lagi pertanyaannya kira-kira besok kita makan di mana ya. Naik dewe jadi anggota DPR MPR pertanyaannya lain lagi kira-kira besok siapa lagi ya yang akan kita makan. Oh eta mah oknumna nu benerna ge loba 60 70 80 tahun ke belakang orang teu pernah pretina rezeki Allah lalu kenapa masih kene loba jalma nu bingung kurusan rezeki poe isuk nepi ka ti dungdung ti dulang suku jadikeun hulu-hulu jadikeun suku dugdul lepet nyawa dengan dunia dengan duit ka ditu ka dieu sampai korban salat korban ngaji korban ibadah perasaan akan hidup selamanya di alam dunia padahal mah malakal maot ngukunti duit terus yakin pasti urang bakal paeh kabeh bakal. Sementara ibu bapak ketika jabatan geus beunang, harta geus kumpul, duitna geus loba, ladang neangan, ladang usaha nepi ka poho ka Allah. Ninggang geus kumpul teh, geus tepi kana peti ninggang kana mangsa salujung panuju saisi jeung pangabukti nyawa dimungut ku Gusti mulang karebul ijati maot ngaranna. Ari maot ngadodoh. Berosok di poho poho datang natu mere ngaho ngageretak taya tempo taya berang taya peting taya raja taya kuring di mana ajal gesumping teu aya bahasa anaking jangkrik jangkrik nu ngajeng jai hikmatak ngait kana ati gaang gaang anuhon cewang mantak reang sumoreang manuk uncuing manusa singareling cingcang keling manuk cingkleng cindeteng plos kakolong bapa satar pan eta teh ibu bahasa kirata dikira-kira tapi nyata
Mun Sunda mah lagu teh nasehat beda jeung lagu-lagu ayeuna. Teu jauh tina nostalgia percintaan lagu ayeuna mah. Nepi ka nini-nini geuning eta dina TikTok karariyeu. Dengarkanlah di sepanjang malam bentuk eta huntu tinggal dua untung tinggal celeng oge aya. Lagu baheula mah ngandungna se cincang keling manuk cingkleng aplos ka kolong bapak satar eta teh nasehat cing angguran urang kubang teh carari cing cing cari cing pegegan cing sing sarik sek pegeket moal gedak kanginan malasku kahujanan cadumungkuk pabalik tukaram dempak bari ngadengka cing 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 cang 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 kel cekel ingga weling ka Gusti Allah cing cing dina kidah Islam sabab tu manuk cing kleng cing deteng malaikat Izrail tinggis cing deteng rek nyabut nyawa urang ninggang tepi kana pati pas kana mangsa maot ngarana plos ka kolong urang teh diasupkeun ka kolong kubur bapa satan eta malaikat mun karna kir ngabuleneng rek nanya amal-amalan urang keur di dunia. Gedong si grong teka dongdong istri den plon teka pahang kohonana kincu jararohong jon ngajual sawah jeung kebon. Dulur ibu bapak urang mah sorangan di jero kubur anak turunan urang mah para seadarder perebut sawah perebut warisan rompok gede menang yeun mang taun-taun ninggang beres teh paeh dibawa panteu mobil mewah ngiridit leuwih ti 3 taun ninggang lunas teh paeh dibawa panteu deui nalika urang paeh asup ka jero kubur nu dibawa lain duit loba mobil mewah imah gedong tapi nu dibawa eueuh deui iwal ti amal soleh amal soleh amal sorang. Pan urang sorangan nu paehna ge lain soleh. Mun urang sorangan paeh mah nya mawa amal urang sorangan we lamun si soleh teh karak mawa amal soleh. Lamun urang sorangan pa paeh mawa amal soleh engke si soleh paeh mawa naon atuh. Atuh kawinnya si soleh ge hayangeun babawaan. Eta si soleh ngahuleng di jero kubur bari gegel curug Gusti. Aing mah paeh ge teu mawa naon. Boga amal ge dibawa ka ku kiai. Lamun urang paeh mawa amal soleh berarti urang teh rampong amal. Sabab aya nu kacolongan saha? Soleh. Eta ibu bapa urang sorangan di jero kubur. Sapoe dua poe tilu poe awak urang bakal bekah saminggu awak urang bakal bitu bakal bucat ninggang geus bitu bucat di jero kubur kira-kira saha nu pesta di jero kubur teh saha? Cacing bila jadi teh hakaneun cacing doang itu ieu teh para bilatung doang komo tuh nu mararontok mata gararandeun. Nah atuh dia ari para bilatung ari para cacing nepi ka di endah-endah di alus-alus nepi ka ngahaja tapi kang mata awewe rambutna nepi ka dihideung leus ombakeun baju lir mayang nurek ligar tarangna jaman terangankeun kawas bentang halisna dijeler paeh ka liri barat ka tumbiri belaan make sifat-sifat make patlot-patlot bujur ka teal jadi irungna dimancung kubung-kubungankeun bibirna dinyepasir ka beureum-beureumankeun gadona digembol endog sapotongkeun sabab sapotong deui ku ucing tak-takna ditarajemaskeun cangkengna dilibarat papantingkeun biritna didempok wilakeun bitisna dijakti sajantungkeun lamun pek titilik tikigeun lengik disawang ditukang lenjang ditetep dihareup sieup leumpangna geboy kiri geboy kanan geboy kiri geboy kanan keplok channel leumpangna teh kalau kata anak muda sekarang mah cewek model begitu namanya cewek SPBU alias sintal padat bahenol sementara ketika paeh jadi param cacing lalu kenapa rohani nu bakal galecok mempertanggungjawabkan amal kita di dunia diarantepkeun bae maka jasmani paraban rohani ge kudu diparah eceu ayeuna jasmani teu diparaban sapoe dua poe tilu poe teu dahar-dahar saminggu urang teu asup sangu teu asup nasi kira-kira leuseuh teu bisa-bisa paeh betul eta rohani urang ge akur bae saminggu sapoe dua poe teu dieusian bisa-bisa paeh eta hatena
makana paraban ieu rohani kunaon, paraban jasmani kunaon, kunge ngejo minum rohani kunaon, kunga ngaji kudu saimbang, ngaji jeung ngejo, ngaji jeung minum. Tong hayoh bae ngocoblak ngaji teu ngejo-ngejo. Oh, ngaji we hayoh hantem ngomong teu nginum-nginum atuh nginum. Kumplit aing mah aqua aya cai satilu-tilu hargana 7000 rasa leci. Ieu meja muni badag coba ieu ari hakaneun eueuh. Dibungkus meureun teh. Ibu bapak kudu saimbang jasmani jeung rohani. Jasmani paraban ayeuna yeuh urang teh ngejo terus teh ngaji-ngaji sasar. Ngaji terus teh ngejo-ngejo lap. Teu ngaji teu ngejo modal. Kudu saimbang ngaji jeung ngejo. Para rohani, para jasmani teh kudu saimbang. Ibu bapa sadayana tatip teh minaha tuh urang ari jang urusan jasmani mah bebeakan, betul Kang? Sok milaan jasmani usaha ka kebon, mangkat ka sawah, indit isuk datang burit bebelokan hujanan papanasan, mampu betul. Usaha ka Jakarta ratusan kilo nepi, nepikan nyebrang lautan ka Sumatera, mampu ka pasar dagang tisuk nepi ka burit hujanan papanasan, mampu melaan para jasmani. Tapi naha ari melaan rohani? Masjid sakitu deukeutna eta lawang pantona 2 meter teu deukeun ka deuleu. So, ndakan DKM nyeun masjid teh tong make ajian halimunan sok tara ka deuleu. Sok ari jang melaan rohani, sok pengajian rutinan gigireun imah pura-pura budeg we teu ngadenge. Lain betul salah nu kitu teh kokom. Patut kitu dibetul-betul kurang dieu mah. Allahu Akbar, naon sababna tah ieu? Loba alasan dibawa ka pangajian mah. Komo ibu-ibu mah sok loba alasan. Nu sok loba alasan teh saha ibu? Ibu. Ibu-ibu mah budak ge jadi alasan. Ibu-ibu ceuk kunaon teh hadir ngaji? Apan Pak Ustaz teh cemara hadir ngaji teh boga budak Pak Ustaz. Kunaon kitu? Alah teh keneh Pak Ustaz budak teh. Emangna kunaon? Ah lamun dibawa ka pangajian teh saya ngaganggu Pak Ustaz. Terus iraha ceuk hadir ngajina? Engke Pak Ustaz lamun budak teh anu yeung geus gede ceuk hadir ngaji Pak Ustaz. Budakna nu eta gede adian deui. Hayo diarek iraha teh hadir ngajina. Ya dengekeun Pak, lamun bapak males hoream hadir ka pangajian, ibu hoream hadir ka pangajian rutinan tong loba ales. Meni keneh jujur dia ka kiai. Jujur ka ustad. Apa ustad? Aya naon euceu? Hampurannya euceu. Kunaon? Amal bisa hadir pangajian rutinan? Ti iraha? Ti mimiti rutinan minggu ayeuna we Pak Ustad. Nepi ka iraha? Sampai batas waktu yang tidak ditentukan Pak Ustad. Kunaon alasan anak teh hadir ngaji? Ngedul Pak Ustad, ngedul. Bisa jujur gitu, meunah meureun. Daripada loba alasan we, ieu mah disampeur ngaji eceh, hayu hadir ngaji. Lain teh hayang ieu teh. Kunaon atuh? Apan salaki hareng? Minggu hareup, susul minggu hareup alasan deui. Eceh hayu hadir deui ngaji, ngapanya eta puguh teh loba incum nirariweuh. Minggu hareup, susul minggu hareup da alasan deui. Hayu atuh hadir ngaji teh cara rangkeul pun jadi cangkeng ieu teh. Pas minggu hareup na di majlis taklim rutinan di pangajian aya jalma beunghar euceuk milu numpang syukuran. Berkatna sagala aya, sembako sagala aya, duit 100.000 ewang manehna teu nyahun ngamuk ka ustad. Goblok ieu haram jadah ustad teh. Aya milu syukuran aing teh di bejaan aya dia kamari ka mana bae. Pertanyaanna Bu Pak, kunaon sababna ngeusian rohani urang teh berat? Sabab aya godaan. Mana godaan nu ngahalangan urang hese rek syukur ka Allah? Teh karek ngomongkeun syukur doang. Mana Allah ngadawuh dina Al-Qur'an? Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من
minal amwali wal anfusi was samarati wa basyiris sabirin. Ah, 10 urang nu ngajawabna oge. Sing gombak atuh ngajawab pan eta teh kalamna Allah beunang. Siga tadi tah qori fikri duh luar biasa ibu. Simpuling sampai menjedog 2 jam nungguan beliau. Ya alhamdulillah berkah salamet. Da simpuling matas biasa sareng anjeunna mah. Mudah-mudahan sing sehat amin. Amin. Eta qori fikri ningalikeun ku kiai tingalikeun. Da eta bener Bu, ningalikeun eta keur video ceramah ngaji di ditu daerah Timur Tengah. Aya ku aneh di Timur Tengah mah Pak. Ngadengikeun ngaji teh nepi ka khidmat. Nepi ka khusyuk daerah Timur Tengah mah. Nya sing jero waktu tinggalikeun masyaallah. Hayir takbir takbir Allahu akbar nepi ka kitu khusyuk. Khusyuk di batur mah. Tah urang dikuduna kitu urang mah teu bisa kitu atuh Allah Allah dibarengan jeung hate. Ieu mah nu ieu bari barang hakan wae. Nu itu ngobrol bae. Nu itu HS. Sing kompak ngarah urang babarengan jeung Kanjeng Nabi menang syafaat mentena di yaumil kiamah. Dibawa ku Kanjeng Nabi ka surgana Allah. Haroyong haroyong. Barade barade. Sok jawab sing kompak. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfus minal amwali wal anfusi was samarati wa basyiris sabirin. Allah. Aranjeun kabehan bakal diuji ku kami cek Allah ku hiji perkara dina rasa kasieun lapar, kakurangan harta, kakurangan jiwa jeung kakurangan buah-buahan. Tah hadirin rahimakumullah, diuji urang ku Allah. Nu ngahalangan urang hese syukur ka Allah teh hiji rasa khauf. Sieun. Sieun ku jaman nu can ka sorang honcewang ku jaman anu can karandapan. Kamari urang dikepung ku 2 taun tah ku corona. Ku virus corona. Ayeuna pindah deui jadi omikron kamari omikron. Tuh bapana jeung indungna ayeuna ngarariung. Allahu akbar hadirin rahimakumullah kurang-kurang nama. Kamari urang dibelenggu sampai terjadi sampai ayeuna sagala rupa hese anu usaha hese ngajalankeun usaha gara-gara corona betul. Masjid loba nu ditutup gara-gara corona coba. Teu ditutup ge hese jelema teh ka masjid komo ditutup. Allahu akbar ibu bapa sadayana nepi ka tukang tani hese ngajual hasil tanina gara-gara corona betul Bu. Jangankan petani, pengusaha, pedagang, Bu, mau balik ge gara-gara corona lo bandu bangkrut. Kuring keur mimiti corona eta hampir 2 bulan. 2 bulan eta, 100 panggung batal total. Pamajikan nepi ka kuru. Naik teh ka mana-mana mencedok we di imah. Corona negatif, pamajikan positif. Alhamdulillah beres corona boga budak. Urang diuji ku Allah kamari ku corona tapi ada yang lebih bahaya daripada corona. Naon? Panyakit khaufna ieu ibu bapak. Siga tadi tah lebaran 2 minggu deui geus sieun ti ayeuna. Jadi khauf sieun ku jaman nu can ka sorang honcewang ku jaman nu can karandapan. Diakui atau tidak, disadari atau tidak, panyakit nu aya dina hate urang teh panganten lieur. Bingung ku jaman nu can ka sorang honcewang ku jaman nu can karandapan. Isukna can nepi rieutna geus di ayeuna eta panyakit urang teh. Kuring boga jamaah di Jakarta. Nelepon ka mari mah Pak Ustaz. Ada apa? Begini Pak Ustaz. Ya, saya mau curhat. Curhat naon? Sebentar lagi saya mau pensiun, Pak Ustaz. Terus saya harus bilang wow gitu. Begini Pak Ustaz, kalau nanti saya pensiun, Pak Ustaz, bagaimana saya membiayai anak istri Pak Ustaz? Sekarang mah saya belum pensiun, Pak Ustaz, masih kene gawe, anak pamajikan hayang naon teh kabeulikeun bae Pak Ustaz, tapi lamun kenges pensiun, Pak Ustaz kumaha ngabiayaan anak jeung pamajikan? Ari Bapak iraha pensiunna? Nya kurang leuwih 2 taun deui, Pak Ustaz. Pensiun 2 tahun deui geus riweuh ti ayeuna. Tungtungna pensiun can datang setruk geus datang ti heula. Eta penyakit urang teh Bu Pak. Punten Bu, saya tinggal di daerah Danau Lido Cigombong Bogor. Perjalanan dari sini hampir 280 km.
mangkat ngegeti subuh tuh inget ka dieu. Ya Allah jorobana eta 280 km arah Sukabumi pas Danau Libo do Lido, ibu tinggal turun ke handap. Tadi nyata ta 50 meter dari jalan raya. Aya ieu mah imah lantai 3. Mobilna 5 Land Cruiser B453 SI Kijang Innova Polpo jeung mobil kolbak di aya aya kolam renangan di mana teh aya lapangan badmintonan ta eta teh imah camat euceuh imah camat kuring mah gigireun situ pisan ta ngaranna ge daerah danau daerah situ loba tukang ngusep percis di dieu tukang usep di dieu aya loba. Da eta ya dengekeun lamun bapa naresep kana ngusep eta teh sok aya salah sahiji mah nunurun ka anakna resep kana ngusep teh teh. Bapana bulit-bulit balik ngusep eupan jejer esot geun datang anakna mawa eupan mawa jejer cek bapana rek ka mana dia? Sip 2, Pak. Naon ngusep? Ujung dia ngusep ka ditungan ke dia di mana ngusep menang lele bikeun ka bapa. Kunaon kitu, Pak? Kurang pais cek budakna maknya lele di pais, Pak. Lele mah ngeunahna digoreng. Cek bapana ngeunah kene di pais, jang cek budakna ngeunah kene digoreng. Cek bapana pais, cek budakna goreng. Lila-lila bapana keuheul. Dasar dia mah budak bloon ngalawan ka kolot. Cek anakna dasar bapa bedogong ngalawan ka anak. Anak jeung bapa dar-dar parasea datang pamajikan aku naon atuh dia teh anak jeung bapa dar-dar parasea era ku tatangga merebutkeun naon eta mah tahta budak maneh naon manyo lele digoreng lele mah ngeunahna dipais cuma dipepes cek pamajikan ari lele na mana pak tong kelabut menang lele nacan aya geus riweuh ti ayeuna eta bupa panyakit urang komo ieu pamuda aya di dieu pamuda ya mana pamudana. Oh ngalumpul lidinya. Eta pak muda rek kawin geus riweuh ti ayeuna kawinan can riweuh. Aduh aing teh rek kawin lamun kawin kan teh boga pamajikan pamajikan.